Ka mana ieu jalan teh nya? Mang, kunaha jiga aja make keder bolak-balik bolak-balik bae, aduh. La ilaha illallah. Nya puguh ieu teh lieur, Mang. Lieur kunaon, Mang? Ieu teh bade ka rumah sakit, Mang. Keder jalanna ka mana? Eh, gampang atuh, Mang. Kitu mah si Emang gogoleran di tengah jalan coba. Hah? Gogoleran di jalan kumaha sih, Mang? Asa bingung urang mah. Bae gogoleran di jalan kege ditabrak ku motor coba. Nya bener, Mang, alus. Aing kudu gogoleran na jalan kitu. Betul, Mang, coba age, coba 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 age age age. Satum teh. Nya sia bae dek teu ka dieu, sok cobaan. Hak atuh, Mang, da urang mah ka rumah sakit, satum teh. Dih dih dih. Anjakal aing menanya ke budak gelo kos kitu.